Adi Bunda Istri Agustina. Tong hilap, subscribe, komen, serang like na ka channel na Eltra Studio. Hatunun. Wargi mitra yang yakin nyawasan pembunuh tiba kersa pamando kawih nasrat sarira nubaris kapidak masih di lingkung seni putra maka porong ahli Haji Uje. Thank you.
Milang Kala Atanapi Wedding Anniversary Pangersa Bapak Dede Solehudin SHLLMMKN. Mohon metak abdi dibaca we kita tadi teh ieu. Mohon hayang apal gitu sapalikan. Komo panginten jin mandi payuna di tamahan prof. Tah lamun pek lulus anu di universitas anu ayeuna mah langkung panyandeung ayah. Mohon mudah-mudahan we gitu tah sasarengan urang teh ulah ngan saukur dina dinten ieu hungkul gitu tah kapayuna oge panginten. Mudah-mudahan biasa ditepang gede, disehat gede, gitu kan. Mohon. Wargi mitra, kaum dan musadaya, dina rupaka anu salajengna, urang kapayut gede, dina wadana, wana yang ayo kelas? Masih dina klasi, mohon. Aya pamundut kawih, ya jadi pangersa. Panitia maya di payun masih dina kawina ciibun dina daun laja dina laun laja na daun naon teh na daun cau na daun ceuli aya ciibun dina daun awi geulan. Mangga nyanggakeun kagigelanana kawihna kamo khususna kang oka panganten anu nuju direndeng-rendeng khususna umumnya kamo warga Cinaron sareng sabodoreunana. Sumangga wilujeng ada moga dina kawih ciibut dina daun. Allah, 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 All
Budaya apa?
asa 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 asa. Yo jong jong yeah.
Apunten, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Simkuring Rita Tila. Ulah hilap di like, di share, di subscribe, di komen sesuai-suai kanggo Eltra Studio Channel. Mugia langkung sukses. Eltra Studio Channel keren. Atur nuhun.